Nyi, Nyi. Aya naon, Akang? Alhamdulillah urang teh ayeuna mah menang bantuan bedah rumah. Nu bener, Akang? Bener, petugasnya lagi geus aya tuh di ditu tuh. Ya, bener, Akang, bener. Bener, hayu hayu urang tempo, Nyi. Ya, pangtara om. Mana, Kang? Tuh. Cek, cek. Info mena pancu paling mana? Oh, paling ditu, Ujang. Paling mana? Nya yuk, dianterkeun. Nah, paling dieu, Ujang. Kang kade kan sakedeung aya petugas. Urang teh kudu api-api eueuh Kang, kudu api-api api-api jelema eueuh Kang heuh. Sandahar sataun Kang heuh. Puguh ya gitu hayang daharan piring we unggul nya kumaha atuh Nyai eueuh uyah-uyah acan. Kudu api-api leweh Kang. Heeh, heuh siap lah Nyai lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten ieu teh sareng Panco. Mohon Ujang. Ieu ku Dede. Mohon. Aduh, ya, aduh. Ieu teh aya ieu. Aya naon? Isin-isin ku batur. Aya naon atuh Ujang? Aya naon Jang, aya naon? Aya bantuan. Baca Kang. Ti pamarentah cobi baca sok sing tarik. Kabaca teu? Naon Kang jerona Kang? Naon Kang jerona? Teuing akang teh bisa maca. Ih, akang belegu atuh. Aduh nya naon atuh Nyai? Da sarua Kang geuningan teu katempo sok we. Aduh, aduh akang pangmacakeun wae sok akang. Aduh, Cek. Selamat Anda mendapatkan bedah rumah. Jang, aduh. Jang. Geus Cek, Cek, isin ku babatur. Jang nuhun, Jang. Isin ku batur. Nuhun, Jang. Entos entos. Akang, ieu teh anggaran teh. Ngan saukur di bedah hungkul bumina teh. Di bedah hungkul. Di ruang hungkul maksudna. Di ruang hungkul, janten akang teh. Moal di bedah deui bumi teh. Oh, teu boga imah jadi teu boga imah. Tah muhun kita. Nah, si akang jadi lieur, cicing di mana? Anggaranna JPM.